paut imut yang akan mana bisa katampi akang kamu neng lulu imut oke okay. Aturan neng lulu katayun. Nyangakeun anu di situ raja sa situ raja seniman situ raja sadayana cenah teh isonnya sama jalengka aturan saciki jing saraja galuhna sadayana saci sarua urang ci sarua daramang waukah geura saur waukah tilap kanggo Alpiranada Dharma Raja Kang Dadang April Kang Dadang April saur Kang Eka Sound System Kabayun nyedidi Dinang rasa
Yeah.
Duka di mana?
ada aluh coba ngacelengik ngacelengik di wayo yo do lepot semutih aya neng ci eci aya eci alah ieun aduh teteh neng anjani diri abdi Bang Agus Api Udaya Lembur Tengah Ayah Agus Api Udaya Dah Kegang Haturan Tong kamana-mana masih di Bajidor Inang.